حول ولا قوة إلا بالله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد فيا أيها الهادرون أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي عني محبتك ومعرفتك صدق المكرمين والمحترمين وسيلة بيننا وبين الله وبابنا الذين ندخل منه Kahatur kepayunan pemangku Yamanaki kersana ibu kom kemariah kali putra putri putu mantu sadayana anu kusim kuring dihormat sesepuh tamat sesepuh manaki nusamira hadir wabil khusus ngopung dina urang sadayana kersana angdeden mugia tambah yuswa berkah kesehatanana sanai ijabah Allah. Amin ya Allah. Para ikhwan wal akhwat nusamira hadir hamba-hamba Allah rahimakumullah. Dina amalan Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya ada satu amalan yang dinamakan dengan mandi malam. Nah, makin dikatakan mandi malam padahal numutkeun keterangan bahwa jam sakitu teh tos lebet karena pagi hari. Lamun tahun baru pergantianana 00 leuwih samenit geus tahun baru. Bahkan dina televisi ge sok aya anu maca siaran berita malam, berita pagi. Eta teh memang disebut mandi pagi numutkeun etangan Masehi. Tapi nu dimaksud mandi malam di dieu etanganana numutkeun etangan Hijriyah. Dumasar kana keterangan bahwa jam sakitu teh disebat saperti lu wengi. Jadi etangan Hijriyah mah jam sakitu teh saperti lu na wengi. Maka pangarsa Abah menamakan mandi malam. Ya. Jadi persepsinya gitu. Mandi pagi ceuk Masehi, mandi malam ceuk Hijriyah. Maka meuje disebut mandi malam. Atanapi beh dieuna ku guru urang disebut oge ibak jam sakitu teh ibak taubat. Di jam 2 teh disebut mandi taubat. Ada 2 kautamian dina amalan mandi taubat atanapi mandi malam. Kautamian nu kahiji kanggo mersihkeun dosa maksiat urang sadayana. Tegasna mah kanggo mersihkeun batiniah urang ku mandi taubat teh. Nu kaduana ku mandi taubat teh kanggo mersihkeun dohiriah urang sadayana. Jadi dohir batin ku ibak mah bersih. Jasmani rohani kababan ku mandi malam. Ini rahasia daripada amaliyah ti guru urang sadayana. Jadi secara batiniyah bersih dosana, maksiatna. Sebab niatna ge taubat ka Gusti Allah ku jalan ibadah. Kautamian nu kadua nyaeta sehat jasmani. Sapalih keterangan aya nu nyebatkeun saena ibak teh tina indung suku heula cai.
nu dibaseuhan teh. Nanging anjuran guru urang sadayana ketika masuk jamban sampean anu kenca nu dipayunikeun sanes katuhu. Pamikal luar ti jamban nembe nu katuhu. Jadi ka jamban mah nu kenca. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Sok diaos tara. Awas ngamanya. Tiap lebet jamban teh supaya disalametkeun ku Allah. Salajengna langsung nyandak naon, nyandak cai. Teras diguyurkeun kana embun-embunan. Kapungkur mah simkuring serta can Dewi Suda. Maka salah satu syarat untuk mendapatkan gelar sarjana teh kudu mandi taubat 40 peuting. Lamun teu tamat nya moal lebih sudah. Moal gelar sarjana. Jadi satu-satunya universitas, satu-satunya institut yang melaksanakan wisuda satu syaratnya mandi sedia layak. Kampus manapun di kolong langit ieu anu kapendak musim kuring karek sedia layak. Jadi mahasiswa lamun teu mandi moal lulus. Kumaha dieu lah. Kapungkur mah ditunggu. Mahasiswa aribakna ditunggu. Disebutna tuguna fadilah hidup. Lingkaran tuguna aya 7. Luhur di kapucuk. Itu menggambarkan latifah. Ya, 7 latifah. Maka kampusna disebut latifah mubarakiyah. Maka tuguna aya bunderan 7. Panghandapna bunderan aya cai dah. Upami ka sudia aya ka kampus ka ditu. Amungan ka kampus tinggal tah. Aya cai ada teh. Baheula mah kuriling ku mahasiswa, jebrus ibah di dinya. Jadi susut ku anduk ieu baheula mah sagaringna. Ya, 40 gayung. Itu barudak teh 1, 2, sabun 4, 5. Tadi adu. Ayeuna mah sigana teu aya etangan gayung ayeuna mah. Ya, ayeuna mah. Brus-brus basil we. Doana Robbi anzilni muzallam mubaraka wa anta khairul munzilin. Bari ngantelkeun eta cai kana embun-embunan. Aya anu berpendapat di antara para wakil talqin ngucapkeun eta doa teh sakali we. Aya di unggal ngaguyur dulu eta dibaca aya. Bari nu sakali mangga, bari tuluy dibaca tiap ngaguyur Robbi anzilni mangga. Dan tujuan mah mandi taubat. Beres gitu, maka terjadi pembekuan. Naon anu beku? Sel darah. Dina tubuh manusia ada 2 sel darah, cek ahli medis, ilmu kedokteran. Yang pertama di dalam tubuh manusia itu ialah sel darah merah. Nu kadua di dalam tubuh manusia itu ialah sel darah putih. Sel darah merah ngagaduhan 2 fungsi dina awak teh. Fungsi nu kahiji nyaeta kanggo nganterkeun saripati katuangeun, saripati kaleueutan. Sabada diproses dina patuangan secara mekanisme dianterkeun saripati katuangan jeung kaleueuteun teh nyaeta ku sel darah merah. Anterkeun kana panangan jadi kekuatan. Anterkeun kana sampean jadi jag-jag. Tadu nganterkeun teh sel darah merah. Fungsi nu kadua, sel darah merah dina tubuh urang teh nyaeta kanggo ngangkut sampah. Beres nganterkeun saripati makanan, tah sesana sampahna dianterkeun ku sel darah merah
aya anu kanu panon miceuna teh jadi cileuh. Ya. Aya nu kanu liang irung. Nu kana liang cili. Ya. Anu kana palawangan depanan belakang wes bablas angin ini. Eta teh dianterkeuna ku sel darah merah. Dua fungsina. Nu kaduana dina tubuh manusia ada sel darah putih. Fungsina satu, mana? Sebagai security, sebagai pengaman. Lamun kulit urang raheut, maka nu ngagaringkeunana secara ahli medis ilmu kedokteran nyata sel darah putih. Jadi ku sel darah putih digaringkeun, sembuh we luka teh. Anu janten persoalan ketika dua sel darah merah ieu anu aya dina tubuh manusia macet teu jalan alias tersumbat, maka hadituna bisa menyebabkan jasmanina gering, bade parah, bade ringan, tedamang nama. Sel darah merah ketika tersumbat kan fungsina nganterkeun saripati makanan. Erek nganterkeun saripati makanan kana panangan. Heuk tersumbat sel darah merahna berarti saripati makanan teu nepi kana leumeun. Parahna jasmani bisa jadi gering setruk. Kenapa teu kaanterkeun? Menet. Pembuluh darah kanu kana otak menet sel darah merahna teu jalan. Beh dieuna mineng rieut sirah, mineng nyeri awak, itu daripada tersumbat sel darah merahna. Teu jalan. Teu kaup kapanasan, mareuh-meuh. Teu kaup hatiisan, paregel. Teu kaup angin-anginan, leneng lieur sirah. Sok kitu. Sok teu kaupan. Itu artinya sel darah merah teh jalan, kurang jalan, tidak aktif. Jadi saripati makanan teh teu kadugikeun. Kemudian ketika sel darah putih terhambat, tersumbat oleh makanan yang dimakan anu dicampur ku kimia teh ya, maka lukana akan lama sembuh. Lamun buntut sel darah putihna jadi buruk, di mana buruk diamputasi, dikereut tah. Sejadi. Nah, dengan mandi malam nu dianjurkeun ku guru urang sadayana. Setelah terjadi proses penyiraman air ke dalam tubuh manusia, maka terjadilah pembekuan. Sok gareuneuh geuning tos katirisan mah nya. Bibir ge jadi ungu. Eta teh getihna katiisan mah beku. Sogareuneuh geuningan. Nah, kemudian setelah kurang mandi terjadi pembekuan sel darah merah dan darah putih di dalam tubuh manusia, ngabirig-gidig tiris urang teh nya berat ngalengkah oge ada beku teh. Kemudian warning up. Naon warning up teh? Pemanasan. Supaya menghangatkan suhu tubuh manusia. Mana warning up-na? Salat syukrul wudu 2 rakaat. Itu warning up di dalam thariqah. Jadi supaya imunna alus, supaya kekebalan tubuhna hade, nyata ku mandi. Guru parantos maparinan tah ieu keur penghadang wabah supaya jasmani sehat cager teh, supaya virusna mental teh tah mandi. Terus naon deui pami di masjid salat sunat tahiyatul masjid itu warning up. Takbir, ruku, sujud, calik. Jadi aliran darah suhu tubuh mulai hangat. Tahajud, salat sunat taubat, terus tahajud, terus naon deui tasbih ya. Terus naon deui witir terakhir.
Tos gitu kumaha tah? Suhu tubuh mulai hangat, tah mulai motor mah dihaneutan heula memeh ka kantor teh motor teh. Supaya teu sok teuing. Setelah terjadi penghangatan dalam tubuh, terus ada pompa darah. Jadi darah dipompa. Di mana mimiti ngompa darah tina jantung. Jadi aliran darah anu tadi teh ya, 2 sel tadi teh ya, dipompana ku naon? Ku jantung. La cerak. Darah teh muncrat. Sabab aliran darah nu disebut urat. Baik urat kecil anu gede. Anu nyambung langsung ke jantung teh kurang lebih 3 juta lebih. 3 juta lebih sel darah anu nyambung kana jantung. Maka dipompa ku jantung. Cer. Anu kasumbat makanan kadorong ku dikir. Maka ahli torikoh nusok aribak mah jarak jage umurna panjang. Ternyata rahasianya itu. Jangankan model urang, mantan inabah cagerna teu kudu mandian. Mangkani getihna geus campur jeung heroin, jeung naon deui? Kokain, jeung sabu, getihna geus campur jeung barang haram. Kuman ditobat, ku dzikir ka Gusti Allah. Netral deui, tah bersih deui getihna. Sor nembak. Lamun dina rumah sakit mana detektor jantung nih. Des supaya mompa deui jantung teh. Supaya aya napasan deui. Dipompa ku jantung. Matak aya stiker segitiga. Denyutkan jantungmu dengan dzikrullah. Jadi bisa denyut nah. Ternyata mompa darah eta teh. Dek. Mompa darah. Di mana terus gitu lancarlah aliran darah sel merah jeung sel darah putih. Di mana lancar maka bakal sehat. Di mana sehat imun terjaga, daya tahan tubuh bakal kuat. Tak impak. Seger. Di mana teman nih? Kita teh komo suku bari kaberangan, aduh. Kalau begini jadi awak ya teh. Ya, jadi kuiba. Itu rahasia daripada mandi yang ada dalam amaliyah Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Yang saat ini nu mandina hiji 2. Aduh ya. Ya, ini adalah tugas daripada kita semua. Ya, katanya umpama ayat yang di TKM-nya insyaallah ada program mandi yang dicetuskan daripada LDTKN Kota Bandung, khususnya Bandung Kulon. Ya, malam Jumat di mana di anu mandi, dikir, wah hebat lah pokoknya program gitu banget. Ya, kampung kurma di Maleer, ya, di Tenpun Biang, di itu di Tenpun Bapak. Unggal malam Jumat teh melek mandi baru dak. Ya. Ayeuna mah teu araya. Dukang mandi di mana itu teh? Di Walungan. Mudah-mudahan rek janten motivasi, amalan terus aya ti guru, kamu ngajaga imun, daya tahan tubuh saat wabah anu ayeuna berlangsung. Terus beres imun, iman kan tenang. Udikir iman terjaga, iman kuat, imun hebat sehat. Insyaallah sehat lahir batin. Guru sudah menyediakan
kantun urang we iraha ye rek ngangokna tah imun ibak teh gitu. Nah wengi ieu gitu beres manakib. Nah wengi enyi gitu nah minggu hareup ning kengke tuluy we terjadi tentu. Mudah-mudahan ageng manfaatna. Punten sabudaya kalepatan. Ni'mal maula wa ni'man nazir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.